capek itu minum tolak angin, jangan deket-deket. Ntar gue sini kan si Ahmad Ben Masa lu mana nak? si Ahmad Di kuliah baru duit. banyak Nonton YouTube aja, dingin Cak. Aku udah tanam bijinya, Mah. Biji apa? Biji apa? Emang kamu suka? Garam dikubur. kayak saya itu kan jatuh Kok jatuh sih, cuman jalan gitu doang nih. dari siapa nah Hah? Dan wae didinya. Di itu diharap. Maka mau ikut sama ayah. Ya udah ikut. Ikut Ada Mah. Oi, Nah, jam ini jam apa? Awas saya melewat. jam kamu ditanam tanam. Ya. Saya berat. Udah deh, akhirnya aku bangun. Delapan. Guys, bantu diisi WL-nya dong, guys. Yang punya mawar terbangin dong. Ada lah, masa nggak ada? CNN si Putri ngomelan CNN Gara-gara si anaknya segar arulin ngomong non gue anak banyak CNN dan mau pasaha CNN diomelan apa tuh jangan mah zaman ngomel si Putri ngomel ngaji masa ya? ya amat kayak begitu kemarin tak ada si Putri teh anak Pak RT nggak tahu ngomelan CNN iya kita pandang wah kaput kemarin sih kita kayak mah ngomelan CNN dengan acara kita soal buku kan dari tata rumah rumah ngopor Maksudnya gara-gara ulin di imah manehna. Ai CNN di luar anak si Putri cenah ngomelan apa sih Mau berak teh hidang oge sampah di dieu di aur-aur di bawaan ka ditu. dan sini santai lah Di dia dipicin kumaha dipulung. Makasih Bang Eksa. Banyak nyamuk ah. Makasih Bang Eksa, thank you. Amin. Nyamuknya gede segede-gede gajah nyamuk. Nyamuknya gede-gede banget. Segede-gede gajah 8 bulan. Bang Eksa lagi badong, Bang Eksa, aduh. Oh. Mending tere. di bawah ini bes doang mandre ka mana Aduh, power beda mending turun. Ah, tuh kan jadi lagi naon. Mendingan turun. Kumang Udin tadi angkat. Ese. Iya tuh. sepleng
20. Ini kita 12.5 ayat 13 eta. Ada 13 alus. Meuli nu 12 mah bisi teungeunna. Oh. Tadi ngajaran we meuli hiji, sekalian meuli bawang. Kemarin teh urang mah Kemudian rambutan lah. barah ieu sina. Beda di beda dah. 3 kilo. 2 kilo on cenah. 55 mahal soalnya. Oh, mahal. Jadi sebenarnya 5 kilo sina. Anu kamari beak sabulanan guys. Anu kamari bieu. Heeh. Mending meuli kieu langsung eta lamun eta 14 mah. Baru itu tak 13. 13 lamun 13 eta alus mah. Ayat 13 dan 13. Di Pak Haji. Ih, si Batak Nangka. Batak Nangka mana? Si Palen di mah. Oh, di dinya. Didinya. Batak Nangka. Sugulina teh kali itu biasa kan beda kali itu ka Pak Haji. Itu aya nama itu bukan itu oh. Nah. Tahu. Kali itu bukan helm. Heeh. Oh. Maka lain rek langganan di dieu ada menang THM di dieu. Kerjana di mana? Di sepatu. Cari di situ sepatu. Nama kira disasar tanggal 17. Binang. Sasar tanggal 17. Lu gede. Atuh Tanggal 17 bulan April terus lebaran. April Mei. April terus lebaran ayeuna sabulan deui. Dengkeuna engke kadengena. Cek bapak sih. Saya ngajur naon. Atuh dia ngapun. Kan cek di dokter, objeknya bisa ibu cenah normal, darahnya kan bagus terus. Aing mah sieun. Ieu ge aing normal mah. Cuma darahnya naik, kan tegang mulutnya. Heeh. Engke kos kitu deui. Geus lah aman nyari aman aja BPJS dia. Saya sih mah akan gitu. Berarti lamun sasar mah maju 3 mingguan beda. Tergantung mah, kan tergantung. Ada tutuban. Heeh. Masa itu mah 27 minggu. Dia bisa rel. Iya, Abang. Tapi anu 40 minggu sih. Ah iya, tapi 40 minggu mah kaburu mules manten. Oh, itu aing teh di atas. Makanya kayak seminggu lebaran geus ke rumah sakit kamari USG terakhir ke tanggal 22. Dua service ngalir dua. Oh, meuli eta di TikTok wae COD ngumpulkeun. Aing kita karena geus abis itu cewek. Di mahal tadi tiauhan meuli eta dong, meuli ambat kan cuma tentainya mau pakai ambat soalnya di rumah sakit tuh pakai ambat. Nah tadi kayuhan meuli ambat mahal. Mulainya mahal. Sasar mah. Ih, jeung orokna. Pada di Sirisa. Ih, aweuh, dibikeunan nu eta mah tinggal saeutik. Loba sautik uang. Meuli setengah-setengah. Murahan meuli online. Heeh. Aing geus meuli jemuran di orang. Makanya tadi teh kali itu teh di ditu mah marahan mendingan meuli online. Geus wae meuli lawer jeung eta doang. Jeung ambat. 70.000-an. Murahan online. Aya nu sapaket tapi geus lengkap kabeh, saeutik cuman. Mulai di TikTok. Lagi nyari wae. Nyari kahandap teh ya. 8. Bida jangan 7, geus 30. Genep aing mah genep 2 minggu. Iya, kamari di USG 32. Hari gua 32 minggu, sok berubah deh kita halaman USG. Lu emang, tapi malah 2 ini loh dia APL-nya di Medistra dibanding si Objinnya mah. Manuel lah yang penting masih selama 2 anak we. Makanya ke tanggal 22 teh terakhir teh. Tanggal 22 berarti 2 minggu sebelum lebaran. USG hari Jumat ya. Cuma tahun USG 7 bulan. Apa yang itu eta teh? Paling sih mah laki mah cara kitu we. Aing geus pernah kali sih mah laki. Disieu kucelai. Dituar abeh jadi deui eta. Tuar eta. Abeh ke sirungan deui. Bukan doang. Prioritas wae. Tahun harap jadi deui nage. Karena mau kan jadi APL kapan? Nanti April.
April. Oh, di mana? Si Caca. Oh, Iya. semangat. Tapi anak mah geus teu mabok deui. Heeh. Cuman capek. Capek asal leuseuh banget. Beuting hudang wae ki wae. Tapi lamun geus ada ngecek dokter udah abis lebaran asa tereh banget. Heeh. Aya kamari baturan kameri saminggu geus dirawat tah. Geus mules terus beuteung teh mainan geus mules. Nah geus kitu teh kumeri teh cuman disuntik pematangan paru doang nya, disuntik terus cenah moal maka disasar ieu mah. Hah? Heeh, cenah akhirnya kan minta keluar paksa tapi kapingsan enak dibawa ke RSUD langsung dibedel. Meri gitu dilila-lilakeun. Itu waktu itu enggak naon kesehatan beri Mary. Nyawa eta kamari mana ini katanya pelayanannya gitu banget, katanya gua pengen ke Medika tapi Medikanya itu apa sih penuh. Pas barangan Ida jadi mana ke RSUD langsung dibedel. Halo. Anjir kan nomor di TikToknya jadi nampuanan ngajuru di bokona siapa deh. Kan hayang WCOD geus lengkap ini mah alhamdulillah geus aya kabeh meuli saeutik ngumpulkeun. Mahal lamun teu ngumpulkeun mah. Cakarasa. Komo rek lebaran make paket moal teu lila ieu datang pan batur mareuli. Ibarat beli popoyan doang. Lagi mau usia tadi aloba. Di Saparo nu anyar pertama maklumnya anak aing sudah ini nu anyar teh kasur ge murah mah di TikTok kan gocap nya aing mau kabeh anyar mah nya jadi dia aya kasur mah biji nya anak euy kasih yang butuh kalau badan nempo era kasur kan gocap meuli. Oh, genepnya misalnya. Bisa paket aja. Geus jeung etana tutupna. Kalau mereka teh pakai lilas ya nah. Henteu, paling ge maksudna jeung 2 minggu pertama anu lamun rame pan era lamun teu eta mah beda maksudna lobana nempo nya make kasur butut. Si eta mah teh kapake ieu paling teh baru 2 minggu geus hubungan. Ribet aing. Jadi alung-alungkeun wae. Cuman marajina tah anu bingung, marajina paling pakai orang Cikuda tah. Di mandian terus ke KAI gitu. Atupan cek macamnya itu make maraji. Di pandian, nasi mah yang bieu wandian. Henteu embungan, kita make maraji. Kita make maraji. Lain kan cetok masih ya. Maur. Aduh.